Kemana jelema teh nya nu codaan teh atuh ieu teh duh teu datang wae anjing kesel euy. Cih itu teh sigasan Mang Nijar. Mang nak keur naon? Keur nungguan jalma Farhan. Naik kemana mah? Nah nungguan jalma saha? Ieu lah rek ngajual ieu ieu aing ieu. Jualan aing lah teu boga duit euy. Geus di mana mana Farhan? Tas ngaji ngan langsung ke kawali urang teh langsung meuli iPhone. Anjir, teh telepon beureun sia main iPhone kehen. Caprak pisan aing ngadol teh sok juga teh embe. Lain Mang, ieu teh masih kena suasana lebaran. Nah, suasana keneh lebaran kumaha ke geus rek anggeus, lain geus rek anggeus teh geus rek dimulai deui Idul Adha. Sia mana kumaha? Nah, kumaha kitu? Lain pedah ieu teh urang nganter bapak urang ke ATM aya keneh nu hahampuran. Nah, saha Farhan nu hampuran beureun dulur maneh lain? Lain. Nah, saha atuh Farhan lain dulur maneh mah? ATM. Kumaha? Mohon maaf saldona tidak mencukupi.